Aduh, ini. Tuh berenak botol. Kunaon atuh? Ah, barang daharna meureun geus naon wae. Oh, seubeuh teuing. Heeh. Oh, Ngadahar. Tas ngadahar naon wae? Tuluy baso. Tuluy naon? Rujak. Ingat-ingat sok, naon deui nu didahar? Tuluy eta mie ayam, Heeh. Tuh. Sate. Aduh, paingan atuh. Aduh, jeung sate ieu. Aduh, Loba teuing barang dahar teh kalian. Ampun. Kumaha nya? Merenah ieu. Teu merenah beuteung. Naon eta ngaranna, Mak? Ai kitu naon ngaranna? Konmekaan. Hiji dua tilu. Kamerkaan, kaleuwian barang dahar, eta mah kaleuwian teuing atuh barang dahar teh. Kabaragiaan. Jadi sama Sok naon sebut sakali deui ngaranna? kamerkaan. Hebat, hebat.